Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh. Balik ti tajug ngariung deui di tengah imahna Pa Arga. Bari itu ieu maranco ka pasahlan. Geus ngarasa teu sabar. Hayang geura ngadenge dongengna pasahlan. Komo Wisena mah jeung Sujana kaciri naker geus teu sabarna teu ebreh mani eleke sekeng teu ngeunah cicing. Upami telepat mah dugi ka dinya mitra. Menghanyakal kabujeng neng nongnya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajeng gendei bae. Mangga mitra, sok ah kaparayun sadayana. Cah ayunya mah piraku teh salase. Cing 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 cing. Kumaha cenah anu ngeunyaan kibunyin. Sabaturna teh kisahan. Kieu perkawis eta teh nun. Bari paralak bae naon-naon anu dicaritakeun ku Pabadaud teh. Ku pasahlan didongengkeun deui. Ditetek dibenyer beaskeun taya anu kaliwat. Kitu tah bapa dongengna Pabadaud urang dukuh teh. Mung nyaeta aribah bunyin matang tosna oge. Nu jadi gegedugna. Teka sabit-sabit rupi nama udur kene. Pasahlan nama-nama keterangan anak. Nyaeta sabada ngadongeng na lekasan. Hari kitu mamu asalah lui. Tangtu eta bangsat-bangsat dek kijahid sabaturna. Cek aki raksanata ujug-ujug ngabogaan sangkaan anu pasti. Sabab cocok bisan jeng ciri wanji na. Mohon Pak, moal lepat deui eta mah. Moal lepat. Ceuk Pa Arga. Gancang ngaminan pamanggih manehna oge sarua naker jeung pamanggih aki raksanata. Sok padahal bah bunyin pangna teu milu teh saenyana lain masih keneh gering-gering teuing. Tapi apan bah bunyin teh keur teu meunang diganggu najan ku bah jahid. Sabab manehna keur ngasakeun deui elmu panemuna. Malah kituna teh sasat geus aya saminggu na teu bijil-bijil ti pangkeng nu dipake sarena. Lantaran geus ngalatih deui diri na nu dipalar leuwih kuat batan ti heula-heula. Nah nyaeta najan kitu ge teu bebeja ka batur-baturna sabab ngalatih elmu na nu anyar teh memang kacida disamunikeunana ka batur-baturna. Lalumpatan teh kepala bah lemur babakannya. Pala bah mana pernah nak itu lemur teh. Aki raksanata nalengteng. Ka daerah eta mah beunang disebutkeun Canpati apaleun. Eta bapak palih ditueun lemur dukuh eta teh. Kantanan we atuh ti lebah dinya mah tiasa bangblas ka Curug Tiis. Lainnya ka Curug Citiis. Pantes pisan upami dianggo panyumputan nu jaraha teh. Pa Arga nu ngawalaunan. Bari terus mere katerangan. Nu seuseuhanana mah sapagodos jeung katerangan pasahlan. Teh sakumaha jauhna ti lemur eta ka Tegal Jambu. Aki raksanata terus satelepek. Caket-caket teuing mah henteu, Pak. Mung kitu tah. Teu sakumaha tebihna. Walon pasahlan nandeskeun. Leres Pak, upami disamikeun sareng ka Gunung Kaledong mah tebih keneh ka Gunung Kaledong. Pa Arga pipiluin nguatan keteranganana pasahlan. Anak kitu mah kibunyin jeung sabaturna teh nyarumput di dinya nya. Aki raksanata nyoba-nyoba deui ngebrehkeun pamanggihna. Bawi raos mah moal lepat deui Pak. Mung rupina bah bunyin mah udur keneh. Nomawi waktos ngabangsat ka lemur dukuh nu jadi gegedugna teh
Bah Jahid. Deui-deui pasahlan ngebrekeun pamanggihna. Kana kitu kisahlan. Jadi aya alusna aduhnya. Upama maranehna teh urang coba-coba we paluruh ka daerah eta. Jadi henteu perlu didaguan jualna daratang ka dieu. Kumaha jah lamun kitu? Aki raksana ta menta karageman nu haladir. Babaku nama asa tepuguh. Nya tepuguh laku ngadadago anu tacan karuhan teh. Mangkaning di lemur teh goreng-goreng oge loba urusin. Hari nyelang heula ka lemur, kumaha lamun bah bunyi norojol pikeun ngalakukeun kajahatanana ka lemur naringgul. Numatak mending dipaluruh we da puguh aya kataranganana, susuganan bisa kapangih. Nya puguh bae barang ade ngepok-pokan anak iraksana tak itu, saurang ge taya anu teu nyaluyuan. Komo wisena mah jeung sujana, puguh maranehanana mah geus kacida pisan kerenyengna, hayang geura rengse. Tina kituna terus bae ngayakeun babadamian, nu kacinekanana poe isukan kabehanana, rek arinit ka Tegal Jambu, lemurna pasahlan. Numatak dina poe isukna oge ujug-ujug temong we abrulan aki raksanata ninggalkeun lemur naringgul muruh heula ka Tegal Jambu. Barang torojol oge ka imahna pasahlan kasampak teh Kideon alias Kasdan keur aya di imah. Bener-bener manehna teu daekeun udar ider. Harita teh barang sarerea geus dariuk di tengah imah, Kideon maju turun sarta samemehna noel heula ka wisena ngisarahan supaya nuturkeun. Teu talangke deui jung bae wisena cengkat katayap katepas juru turun kaburuan nyamperkeun Kideon nu harita ngadaguan sisi pager kebon muruk ka Kideon. Aya naon kak? Wisena gancang nanyakeun bari nyerengeh seuri. Hehe, aya penting jadi. Walon Kideon males nyerengeh seuri. Penting, penting naon? Penting naon kieu? Perkara bah bunyin. Ceuk Wisena kalananya deui. Is, hehe, lain. Taun gadi, aya nu model. Hehe. Ceuk Kideon bari ngahehe. Nu model naon teh ieu teh? Wisena teu ngarti. Model jadi. Beh dituun model ieu mah. Geunam urang ka jero kebon. Di ditu kadongeng lah amerine. Ceuk Kideon. Ngahehe bari karawak kana pigeulangna Wisena. Deregdeg dibawa lumpat muruk ka jero kebon nu aya. Aya naon ieu teh, Aka? Kieu jadi. Pasya akak kalamur dukuh teh ya. Di ditu teh papanggihan nu model. Di bumi na Pawa Daud. Ceuk Kideon narewos bojong. Nya eta sanggeusna dariuk dina batu nemprak hanapeun tangkal nangka. Model. Nu model dan haon kitu akak. Wisena kerung. Puguh memangna teu ngarti meus-meus acan. Hek ngaliuk ka Kideon. Bari ngeser ka gigireunana hayang leuwih jendre meureun. Dumeh ngomong na semua rewosan. Hehehe, tahun lah. Model ieu mah. Ceuk Kideon, jiga nu asa-asa naker. Teu wanian balaka ceplak pahang. Nya nu model teh, naon teh atuh pok-pok we atuh. Lain kitu kawas anu tatarucingan ieu mah. Tepuguh pisan. Ceuk Wisena, ngalelekan kapanasaranana geus mimiti nyangkaruk dina hatena. Hehehe, eta nu herang-herang jadi. Ceuk Kideon bari nyerenge tacan wanian balaka sabenerna mah. Nu herang-herang naon teh kitu, eunteung kaca atawa lain eunteung kaca? Teu model atuh nu kitu mah. Nya naon atuh? Teutaeun jadi eta anakna Papa Daud. Ceuk Kideon mani asa-asa naker ngabejakeunana teh lalaki atawa naon kitu? Mah dibejakeun kitu mah. Mana disebutkeun nu herang-herang oge. Awewe meureun nya. Nya awewe. Mangkaning ke rumaja putri. Keur herang bulu mayang mangkaning mencarang lir bulan purnama. Hehehe. Nu kitu mah lain nu model atuh.
Mun kitu aya mojang tandukan atawa aya mojang siungan, kakara disebut model. Ceuk wisena bari nyerengeh seuri leutik. Nya, kasebut model sabab salian keur lanyang keneh teh oge mencang deh. Boh wanana, boh rupana. Teu nurun ti indung bapana. Model apana, Nen? Ih, teu model teh sih. Lantaran eta mah kumaha kersaning pangeran. Kolotna goreng patu tapi anakna tegep. Nya kitu deui sabalikna teh kasebut model. Lantaran perkara manusia mah lain jieunan indung bapana. Wisena ngabantah kana pamanggihna Kideon. Hehehe, ah kitu nya kitu atuh Ki Adi. Ngantaeun Ki Adi. Memang Nyi Ipah teh tegepna lain meueusan Ki Adi. Geulisna lain kaulinan. Wah, hedod we ieu mah. Lamun dina pawayangan mah Widadari Supraba teh atawa Dewi Sinta geuning. Raja Rahwana oge kajeung nagara ancur lebur. Batan teu kasorang, kasorang ka Dewi Sinta. Hehehe. Cik Kideon bari seuri ngahe. Jadi akal teh ka Bongroy kunu denok ka Taji kunu geulis putrana Papa Daud kitunya. Ih, teu akal mah. Ngan ieu mah karunya we ka Ki Adi. Ogoh apan akal mah geus boga nyimilah. Wah, ayeuna oge meureun ngadago-dago akal di Cikonang. Ari geus naon sababna pangan dicaritakeun ka kuring? Taeun Ki Adi. Upama Nyi Ipah beunang kunu sejen teh lantaran kieu yeuh. Lantaran Ki Adi teh kiwari keur ngaduda. Jadi nurub cupu lamun ngarangkep jeung Nyi Latifah. Walon Kideon bari ngahehe. Jadi akate nawarkeun pi pamajikaneun. Nya kitu, lantaran lebar lamun ceuk beunang ku batur. Ceuk akal oge ieu mah hedod lah, hedod. Lebar. Bisi direwod kunu ngadongeng. Cik Kideon bari ngacungkeun jempolna. Kitu aka. Tapi waktu-waktu ieu mah lah nyaeta jauh keneh boga pamajikan deui teh. Walon wisena bari luk tungkul. Malah ayeuna mah jadi ngariuk alum. Hehehe, harbir aku Ki Adi. Ngora keneh apan Ki Adi teh. Jeung aka ge puasa umur aka mah jiga rada korot sotenan. Ti Ki Adi Banelila teuing ngaranapan katunggaraan hate. Cik Kideon bari neuteup seukeut ka Wisena anu keur ngahuleng. Nya ku kitu teh mah ka kusareat kuring teh masih keneh panjang. Tapi teuing ari ras inget ka Nyi Jenat euy. Rek boga deui pamajikan teh sok malurengked. Nya biasana ari nu anyar keneh ditinggalkeun pamajikan mah. Tapi upama geus aya tauna pokona mah geus lila piraku teu lipur. Apan cenah geuning cekolot toloheor teh mah. Meunang ka nyeriti awewe ubarna teh ku awewe deui. Sedih ditinggalkeun maot ku pamajikan ubarna teh kudu boga deui pamajikan. Lain kitu Ki Adi. Kideon ngahehe deui dasar tukang banyol. Pasti ka engke meureun lamun kuring geus diurugan taneuh beureum kakara lipur. Tapi satungtung masih keneh bisa ngarenghap mah jauh tanah ka langit. Tangeh kana lipurna. Bener ayeuna kuring keur ngaduda kabireungeuhna geus biasa deui. Tapi kaayaan ieu hate ieu asa moal aya nu bisa neguh. Kumaha gurawahna hate kuring teh ka? Kawas namoal bisa lipur saeneng-enengna oge. Lantaran kuring teh inget kana kasalahan kuring pribadi. Cacakan lamun harita dina peutingna kajadian keur aya di lembur meureun moal aya kajadian kalengitan pamajikan. Walon wisena dina nyaritana teh mani daria pisan. Tah perkara ieu pisan anu teu waleh jadi pikiran kuring teh. Mana kuring mah teu ngimpi-ngimpi acan hayang diboga pamajikan. Wisena nuluykeun deui caritana bari bangun nu kacida sedihna. Hehe, jadi kitunya. Hade pisan pamadegan Ki Adi teh. Anu kitu mah disebut teh meureun cinta ka bawah paeh teh. Atawa carek barudak ayeuna mah cinta sajati cenah.
Cik Ideon nyari tanah di Pirigu ngahehe. Nya akak, ongkoh datang tuh engke oge di alam kalangengan kuring jeng nya teh. Pasti bakal papangih deui. Manakeun we lah di dunya teh ngabogaan pamajikan deui oge. Kitu pok-pokanana. Bari riuk pamuluna wisena katempona beuki alum ngungun. Malah lamun seuk dititenan harita ebreh cipanona cari nakdak. Ciciren pihujaneun geus ngagarayon. Wah, ari ki adi. Di alam kalangengan mah boa jeung biheung bisa papanggih. Pantesna oge nyijenat di sawarga ari urang di neraka. Saha nu geus nyaba ka poe isukan? Hehehe. Gideon ngabantah kana pamandegan Wisena. Tapi memang teu nerag teuing. Pokona mah bisi kasigeung mamaras hatena nu jadi sobat. Tina kituna jep bae jarempe. Gideon teu daekeun deui ngajak cumarita. Malah antukna mah jadi kahebos. Luk manehna oge pipilueun ngaharuk. Harita teh di sisi pager luareun kebon. Aya anu keur nangtung ngajengjen bari ngadedengekeun. Nu taya lian ti Sujana. Tadi teh waktu Wisena turun nuturkeun Gideon anu saterusna arasup ka jero kebon, Sujana oge ngagentak cengkat tina diukna. Ngan teu langsung kaburuan. Manehna nguliwat heula ka tepas. Beugeue mani jentrena kerepok-pokanana Gideon jeung Wisena. Nu pikeun Sujana mah ujug-ujug ngarasa panasaran. Dumeh nyebutkeun aya nu model sagala. Bari komo tumarapna ka Sujana ujug-ujug ebreh. Aya parobahan dina riuk pamuluna. Jiga-jiga anu reup geuneuk rai pia sagala. Anu pamustunganana ukur semet ngarenghap narik napas panjang. Jiga anu keur ngaleungitkeun ka semeg hatena. Atuh barang Wisena jeung Gideon teu kadenge deui sorana sarta waktu ditoong tina pager maranehna kalah ka ngahruk. Leos bae Sujana balik deui teu sirikna jejengkean. Srog kana golodog teu tuluy unggah ka imah. Kalah gek bae si Dengdang dina golodog. Sedang nu di jero imah ongkoh-ongkoh bae ngadarongeng keur nyawalakeun piiniteun. Lantaran pamaksudanana aki raksanata, bah jahit teh rek dicoba-coba dipaluruh ka curug Citiis. Tapi geus tangtu bakal nyimpang heula ka imahna Pa Badaud. Susuganan, aya katerangan deui anu leuwih jentre, tambahna nu ti heula. Sabot Sujana keur ngajentul keneh di golodog, kurunyung Gideon jeung Wisena kaluar ti kebon. Red kanu cineluk dina golodog gancang disampeurkeun. Heh, kenaon Jan? Ngadon cungelik di luar sorangan? Hehehe. Gideon nanya ka Sujana bari nyerengeh seuri. Ari aka mentas ti marana tateh? Dah, mani teu ngajak-ngajaknya. Ngalemet paduduaan. Mangih nu model meureun nya. Cik Sujana kalah malik nanya bari kuraweud haseum. Hehehe, mentas ti dinya di kebon. Lintas naon-naon. Hehe. Gening mani teu ngajak-ngajak ka jana mah yeuh. Aya badami demit meureun nya. Cik Sujana. Ah, demit naon da taya naon-naon, jana? Cik Wisena nu ngawalanan. Gek manehna diuk dina golodog. Aye Gideon ukur nyerenge. Tapi bari nangtung ngajengjen gigireunana. Hari rek diuk dina golodog puguh heurin didiukan kutiluan mah. Hehehe, memang aya demit katah. Geura yeuh Jan. Cik Gideon bari noel ka Sujana. Rek dibawa nyalingker ka pipir. Sugan we ku Sujana mah disangut. Sabab geus karuhan. Ku Wisena mah ditolak sapajodogan. Ah, rek naon? Cik Sujana masih keneh kuraweud. Ih, aya milik kerjana, gerayu. Pokna deui bari karewek kana digelang Sujana. Durug-dug satengah digusur dibawa ka pipir. Ah, rek naon ka? Cik Sujana semua merod. Tapi teburung manehna nuturkeun lantaran terus dibabedol. Namae ka ditujan aya milik cenah.
Cek wisena nemrong bari nyurungkeun kana tonggong Sujana. Hah? Meli kana haon bari naoge? Cek Sujana bari ngadalek ka tukang ujug-ujug teg bae panyangkana. Ka Kideon teh moal salah rek nawarkeun nu cikeneh ditawarkeun ka wisena. Memang tulupanana teu mencog saeutik-eutik acan. Sanggeus gek dariuk dina bangku kaletis bae. Kideon teh nyaritakeun deui tina perkara Nyi Latifah. Ngan ayeuna mah teu bulat-beulit saperti tadi basa nyarita ka Wisena. Tog moal diceplak pahangkeun ka Sujana. Ah, tacan usumna mikiran kitu mah. Teuing bari naoge ah. Pokna kitu teh Sujana bari ngajengkat, jorelat bae ka hareup. Teu mirosea deui ka Kideon anu colohok ngembang kadu. Hehehe, bet ketepuguh rijana ngadon ngejat. Ah, rek dibere milik teh. Kideon ngagereneng setengah cumarita ka dirina sorangan. Nya, tacan aya ka begeran jana mah. Cek wisena nemrong mah parah. Hehe, tapi tong justis kitu atuh lamun embung mah nyambung we atuh. Hehe, da moal dipaksa. Ieu bang mani ngejat segala rupa. Hehehe. Cek Kideon ditungtungan ku ngahehe. Keuleun keneh meureun aka. Pedah tadi teu diajakan ku urang. Nya kawas mah. Hehehe, jana teh belikan nya. Lain belikan ari kitu mah teu kaopan. Yah, urang aing mah keur sawala kapan tadi teh. Cek wisena terus ngajakan ka jero imah. Kideon teu nembal katayep we manehna ge ngalengkah ngareneng jeung wisena. Srog ka golodog tetela Sujana teu katembong jentulna. Kalacat bae duanana arunggah sup ka jero imah. Mana horeng Sujana geus aya di jero. Eh, tas ti maranya ieu teh. Kakara ge ngarongea pake raksana ta ujug-ujug nanyakeun. Hehehe, wang siu tidinya aki. Cek Kideon nunjuk ku jempolna kagigir. Gek diuk sisi bilik tejauh ti Sujana. Kitu deui wisena. Gek manehna gigirin Kideon. Lain isukan mah urang terus we arinit kaditu. Cek aki raksanata ngareret ka wisena. Hehehe, mulih deui ka naringul aki. Ih, lain. Urang coba-coba ka Curug Citiis. Sahanunya ho upama kibunyin sabaturna ayeuna teh nyarumput di dinya. Lantaran kieu yeuh jang sena upama teu buru-buru direngsekeun ayeuna keneh. Aki teh moal bisa buru-buru mulang ka lembur. Sanes aki nah parantos kantenan. Maranehna aya di ditu. Wisena Malik nanya. Ih, ari mastikeun mah henteu. Ngan susuganan we lantaran cenah basa ngajorag lembur dukuh teh. Lalumpatanana ka palebah lembur babakan. Kapan tidinya teh pantes pisan upama dipake panyumputan nu jarahat. Da ku sabab kitu, urang coba-coba paluruh kalebah dinya. Walon aki raksanata bari mere katerangan sakadarna. Lantas bade ira kitu angkatna ka ditu teh aki. Urang isukan we. Tapi moal wae ka langsung muruh ka ditu. Urang nyarimpang heula ka dukuh. Nyatana ka imahna Pa Badaud. Heuh, sugan aya katerangan sejeuna anu ngeunaan kibunyin. Namahan deui kitu sugan kitu oge. Sae aki. Bade sadayana kitu arangkatna teh. Nya kapaksa we urang ngabing. Lancaran kabeh-kabeh pada hayang marilu. Walon kiraksanata bari rutret kanu dariuk sarila. Ngadenge pok-pokanana aki raksanata kitu jeb bae wisena teu tatanya deui. Geus taya tanyakeun deui meureun. Ongkoh da ayeuna mah geus aya kacinekan. Atu dina isukna panon poe ge kakara meletek, aki raksanata katut nu sejena geus ngabring ningalkeun Tegal Jamu. Nepikeun amusahlan mah lain deui matak ngadatangkeun mentegegna ari hatena teh. Ku kitu teh mah masih keneh ngarasa sono kana jadi anak. Ari ayeuna geus ditinggalkeun deui. Ngan teu we ari wani ngahalangan mah
lantaran ku pasahlan geus cukup dicaritaan. Ongko deh geus aya kacina Kanjen Kideon, anak kukutna teh rek tumetep di Tegal Jambu. Jadi ku ditinggalkeunana deui teh geus teu jadi pikiran. Lantaran diburu-buru ku waktu teh kaharti upama segala lumpang ngagerdig sumur rusuh naker. Sarta dina anyogna kalemur dukuh, teu ujug-ujug tog moal ngadatangan imah Papa Daud. Tapi diiberan heula ku pasahlan, bakuna mah bisi kageteun dumeh norek nyemah teh lain saurang duaan. Ngan barang pasahlan geus ngaronghep deui ka hareupeun Aki Raksanata, bring bae abrulan Aki Raksanata teh ngadatangan imahna Papa Daud. Da geus diiberan ti tadina teh, pikeun Papa Daud teh teu matak jadi kaget. Malah harita ge geus nyampak mapageun di buruan. Dina ngaronghepna semahna langsung dibaeukeun bari uah aeh dareh deh someah pisan. Sabada sasalaman patarema leungeun nu satuluyna nu pikeun Aki Raksanata mah teu make luak leok heula kana perkara sejen. Tog moal bae kana tujuan maluruh tina perkara nu nyangkut ka dirina Bah Jahid sabaturna. Nganya kitu dina pokna mere katerangan teh saeutik ge taya bedana jeung anu geus dibejakeun ku pasahlan. Kitu keneh ngan aya ketah tina perkara dirina Bah Jahid. Aya leuwihna tina katerangan anu dibejakeun ku pasahlan. Papa Daud mah dina nerangkeunana teh jentre naker. Pang-pangna dina nungeunaan cedak beungeutna dieceskeun nepi ka bubuk leutikna. Tina kituna boh pikeun Aki Raksanata, boh anu sejena itu ieu pada ngabogaan kapastian. Yen anu dicaritakeun ku Papa Daud teh moal salah deui Bah Jahid, Bah Majusa, Bah Madrasi, Bah Madun jeung Bah Madrais. Sabada nganuhunkeun ka Papa Daud, tekung silila oge bral rombongan Aki Raksanata teh nuluykeun lalampahanana ngambah jalan anu berasna teh ka lembur babakan. Saurang oge dina eta lalampahan teh taya nu cumarita nu dipalar teh supaya ulah matak curiga anu nganyahoankeun. Memang hal ieu geus disasahatkeun ku Aki Raksanata, sangkan ulah aya gangguan anu teu paruguh anu matak nimbulkeun kanegna laku lampah. Kukituna kabeh oge pada narurut kana nasehatna Aki Raksanata nu memang pada mikolot ku sarerea. Tapi waktu kamari nanya eta mangsa Papa Daud kadatangan ku pasahlan jeung Kideon tea mitra, saknya nama pikeun Jali. Jali teh salah saurang jajaka urang lemur dukuh geus matak ngadatangkeun kateungeuna hate. Kukitu tea mah manehna aya pikir kadua leutik, boga hate kaping burih kanyilatipah. Cinekna ngarasa timuruan ka Kideon alias Kasdan, lantaran anggeuhanana nyilatipah teh baris pi pamajikaneunana. Numatak barang mireungeuh aya anu nyemah ka Papa Daud, ujug-ujug teg bae timuru gorengna nyangkaruk dina hatena. Disangkana moal salah deui norek nanyaan ka nyilatipah. Ngan lantaran nu jadi bapa nanya eta Pak Kartawijaya geus aya minggu na lunta ti lembur, Jali teh teu majar kumaha. Ari lain ukur ngagermet dina hate bari amarana ujug-ujug ngabudael jeroin dada. Hatena keunsiah-keunsiah di mana bapana datang geus tangtu manehna bakal ngadoni ngecarek angkeuhanana. Papa Daud teh nyata-nyata geus ngarempak janji, lancalinci luncat mulang udar tina tali gadang. Kumawani narima pananyaan ti jalma sejen.
kitu gareng tes hatena bari hal ieu teh kujali teu dipaluruh heula. Naon maksudna semahna ka Pa Badaud teh? Eta meureun pedah nu datangna hiji budak ngora nu dijejeran ku hiji kolot. Mana ujug-ujug boga sangkaan. Moal salah deui eta semah teh rek nanyaan Nyi Latifah. Ari peta jali teh mitra kaum dangu ieu teh kasebut jajaka nu loba pisan codekana. Jadi jali teh urang dukuh nya mitra nya. Kana papaseaan digedekeun teu kaop kasigeung ku omongan batur. Najan omongan anu teu sapira kudu we gagantawangan ngumar amarah ka batur. Jabati dinya jali teh sok daek cecermed kana pangaboga batur. Teu kaop upama mireungeuh tangkal buah atawa tangkal jeruk anu keur meujehna meuh beuy. Kudu we diganggu. Paribasa mipi teu amit menta teu bebeja. Pajarkeun teh moal naon-naon piraning sasiki dua siki. Bari teu mikir yen nu bogana bakal ngarasa tugenah. Mangkaning dina ngalana teh bari jeung ditengoran ku batu. Bener anu dipika butuhna mah paling loba dua siki. Tapi kapan boh kembangna? Boh nu masih pentil rabeng maruragan ka tengor ku batu. Ngan nyeta mitra kaum dangu kulantaran jali teh boga anggehan nu jadi bapa di lemur dukuh mah beunang disebutkeun pangakang na atuh boga pangabisa leuwih ti batur. Bubuhan baheulana mangsa keur ngora resep ancolong-ancolongan ngacacang di lemur batur. Tegesna mah Pakarta Wijaya teh di lemurna kasebut ngajago we lah. Najan ari pangabogana mah memang teu sabaraha. Teu kandel saperti Pa Badaud anu kaasup patani nu mucekil rea hasilna. Tapi tetep we tumerapna ka jali mah nu jadi anakna jadi asa aing leuwih ti batur. Rasa panas barana leuwih ti batur. Ieu sababna nu matak manehna mikahayang ka Nyi Latifah oge. Moal sieun ieu ditampik sapajodogan lantaran geus tangtu Pa Badaud ngarasa seber sieun ku bapana nya eta nu katelah Pakarta Wijaya. Nu matak bruk-brak we ku jali dicaritakeun ka Pakarta Wijaya bapana teh ya. Cenah manehna mikahayang ka Nyi Latifah. Bari sakalian terus meredih supaya Nyi Latifah ditanyaan langsung. Lantarannya ah teh ya kana jadi anak anu ngan hiji-hijina. Teu nangkekeun deui dina peutingna oge kenciling bae Pakarta Wijaya ngadatangan imahna Pa Badaud. Nanyaan Nyi Latifah keur anakna. Ngadenge pamaksudanna Pakarta Wijaya kitu, najan bener pikeun Pa Badaud mah tara gugontuhon kana harkat jeung martabat katut kakayaan. Tapi maksud Pakarta Wijaya kitu teh teu ujug-ujug ditarima. Oge najan bener manehna geus nyaho kumaha talajak jeung budi parangina jali sapopoena. Pa Badaud teh teu ujug-ujug nolak sapajodogan. Tapi cenah kumaha jenisna bae rek ditanya heula. Lantaran Pa Badaud mah dina pokpokanana moal rek ngareremokeun nu jadi anak. Nya eta bisi melengkung bekas nyalahan tungtungna. Sok padahal ari dina jejeroanana mah sapira ku deui upama kudu boga minantu ka pantar jali. Nu memang nagis kanyahoan loba codekana sarta teu dipikaresep ku batur salemurna. Atuh waktu Nyi Latifah disogrogkeun terus diterangkeun yen Pakarta Wijaya teh nanyaan diri na pikeun pibojoeun jali, dina hatena ujug-ujug nyangkaruk teu sudi bari jebi. Pajarkeun teh teu sudi abrig-abrigan kudu jadi pamajikan jali.
Maka sebut jajaka anu teu dipikaresep ku salemur. Sabab luhur pamakanan tur aya kabejakeun sok daek cecaremed kana barang batur. Kitu oge henteu diceplak pahanggeun ukur dina jawa hate nyilatipah we. Teus uli teuing cenah. Teus uli nage abrig-abrigan. Tibatan kudu kajali mah meningkan ngadongeng. Hehehe, nah diteun. Waktu ditanya ku Papa Daud, daek henteu na rek dipilileuheungkeun ku Kijali, sakecap ge nyilatipah teu daek keneh mal. Manehna kalah kabeuki ngaheuleuk. Geus kitu pok bae Pakarta Wijaya pipiluhun nanya bari di samaraan. Cenah najan Kijali lain anak jelema juga lah. Tapi ka pamajikan mah moal nepi ka teu matak nyenangkeun. Kitu pok-pokan anak Pakarta Wijaya. Beri terus ngecewis ngolo-ngolo sangkan nyilatipah daek ka Kijali nu jadi anakna. Tumerapna ka nyilatipah sakecap ge teu daek nemalan. Teu ngareret-reret acan. Ganti deui Papa Daud anu ngalelekan bari diimplik-implikan. Yen dina perkara pijodoin mah saeutik oge moal maksa mirusa ngareremokeun atawa ngahalang-halang. Nu penting asa jelema cager bener tur ta jujur hirupna. Tak eta nu penting nama. Kitu. Keun. Kakara nepi ka lebah dinya pok-pokanana Papa Daud teh. Pak Karta Wijaya gancang nepas. Pajarkeun teh cenah kurang kumaha kaayaan jali cenah. Sakitu taya cawadeunana cager bener turta jujur asa piraku nyilatipah nepi ka teu panuju ngadenge pok-pokanana Pak Karta Wijaya kitu kasebut mani teu kirim-kirim ngebrehkeun pamuji na kana jadi anak. Papa Daud meh-mehan ngajak ke sayang seuri atuh. Heh, pugudi henteu-henteu oge omongan Pak Karta Wijaya teh pasaliana keur jeung kanyataanana. Kituna teh sarua deui jeung Nyilatipah. Upama biwirna teu kaburu ditungkup, matak bedahnya nya. Piraku teu ngaparakata kawas cangeh gara kagareuwahkeun atuh. Cing. Kumaha nya Ipah? Ditampi atawa henteu Kang Jali anak bapak teh? Pak Karta Wijaya teu beda tinu nyesedek. Tapi Nyilatipah terus we ngabedeb. Ulah boro-boro daek narima cengkat sirah oge henteu. Nepikeun Papa Daud mah geus surti deui. Yen nu jadi anakna teh teu puruneun. Ngan bae kawasna ngarasa berat lamun wakca balaka mah. Tina kituna pok bae Papa Daud naneskeun ka Pak Karta Wijaya. Yen maksudna nanyaan teh moal waka ditarima. Lantaran jinisna teu daek mere putusan naon-naon. Nutum rapna ka Karta Wijaya bet kalaka jiga anu teu surti. Atawa memang haja manehna ngabagong torek. Teu daek ngahartikeun kana pamolana Nyilatipah harita. Da eta be kalah kapokna ka Papa Daud keun cenah bisi Nyilatipah tacan puruneun boga salaki mah engke boh dina bulan hareup atawa iraha deui tangtu manehna baris datang deui pikeun nanya ka Nyilatipah ngan omat cenah sasahatna ka Papa Daud supaya Nyilatipah teh ulah dibikeun ka batur. Nyaritana kitu teh bari terus bae Pak Karta Wijaya pamitan. Anu pikeun Papa Daud mah teu wudu meni olohok bengong ngembang kadu. Barang ngadenge pok-pokanana Pak Karta Wijaya nu cager pohara mitra hanya akal ka beujeung Neng Nong dugi ka dieu heula. Nuhun kana perhatosanana, hapunten dina samudayaning kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cager.